mun bahasa Indonesia make u urang mah o. Siga cek bahasana selusin itu 12. Cek urang Sunda mah salosin. Sakodi tak kade geuning cingjang cenah nganyuk samping sakodi mah lah. Sakodi teh jumlahna aya 20. Eta sakodi. Tu kade salikur 20 hiji. Kade bisi salah kulantaran salikur 20 hiji der 2 likur teh 2 kali 20 hiji 42 lepat. Salikur mah 20 hiji 2 likur mah 22. 3 likur 23. 4 likur 24. Nah atuh ari 25 lain 5 likur salawe disebutna. Tah ai saraju teh 40. Biasanya dihitung dipakai ngitung anak lauk karena bilangan bangsa lauk ya cik cenah sabaraha eta nu belah dieu karama belah dieu geus dihitung. Nah tadi teh aya 2 raju mah tah 2 raju teh 2 kali 40 80 ekor lauk. Sawidak teh 60 tuh sawidak dibagi 5 cenah titik-titik jadi 0. Barudak zaman ayeuna letik-letik ngajar nol. Tah eta pan kitu Aisyah ieu kunaon kolas lesan kana cilik urang. Tuh tepuguh ya ting kunaon ya tah ari sagros eta jumlahna 144 sarua jeung 12 losin teh 12 losin teh sagros teh 144. Salaksa kade ulah jauh ting salaksa teh 10.000 eta salaksa laksa keti kabingahan can ai saketi 100.000 jadi laksa keti teh meureunan lamun 10.000 kali 100.000 ku loba-lobana laksa keti tuh 1 juta mah 1 juta sarua eta ge. Tah ayaan karena cilik kok tak gitu sanajan ngitung ciara naon gak itu kadenge mah. Jadi aya sakali deui hitungan dina bahasa Sunda aya nu aneh-aneh upamana sakodi salikur 2 likur salawe saraju sawidak salaksa saketi sajuta kade bahasa Sunda teh si horeng jembar nya ayeuna ningali ngaran wangunan atau parabot paranti meuntas we pamana cukang geuning di Bandung tadi dinya ge aya di daerah Gatot Subroto kabelah ditu jalan Cukang Jati cukang kawung ari cukang teh kai atau keunda barudak kolot kapungkur mah terangan budak ayeuna mah teu terangan kai atanapi awi saleunyer atawa sababaraha leunyer luhureun susukan atau luhureun walukan letik eta cukang. Jadi cukang teh jamatan letik. Matak teh geuning aya cukang haur kacipta meureun cukangna ku awi haur. Cukang jati baheulana memang aya cukang tina jati tina kai jati. Lamun leuwih gede ti cukang ngaranna jamatan. Tah ieu mah geus harapa. Jamatan teh anu ngahubungkeun 2 sisi walungan dijieun tina kai atawa besi malah aya jamatan anu geuningan jamatan eta di jalan tol geus sakitu 1000 kilometer aya. Malah di Amerika mah ya jamatan San Francisco anu bisa mobil kadarinya teh lain heureuyan. Ai kurutug sasak jamatan leutik tina kai eta kurutug. Kade eta. Sabalikna rawayan mah sasak nu teu make tihang pangdeudeu. Jadi siga jamatan gantung teu make tihang kitu teh jadi ngagantung we eta rawayan. Sasak siga cukang ngan awina leuwih rea. Luhurna aya nu sok make dadampar awi meunang nganyam kerep siga kikis. Tanu akhir ye nu aneh eretan. Eretan parahu atawa rakit paragi meuntaskeun jelema. Geuning di Cikapunung geuning Cikapunung di Citarum baheula mah aya. Meuntas jelema ti sisi ka dieu nepi ka sisi ditu teh make parahu atawa rakit teh eta disebutna eretan.
baheula mah aya eretan teh di Indramayu nepi ka ayeuna terkenal tempatna eretan asli Sunda teteh. Bahasa Sunda kade bisi urang poho, bisi urang teu terang, bisi urang teu nyaho. Tuh, si horeng aya kabeh ge. Nya, ulah lalawora. Ayeuna mun ningali ukuran keuni mah keur pangabruh we atuh. Sarangeui. Sarangeui teh sagagang pare. Tah geuningan sok aya sarangeui kembang impian teh sabenerna mah teh diibaratkeun kana sagagang kieu tah sarangeui teh pare ranggeuyan cing dak mere minta contoh cenah pare teh sarangeui mah keur ka imah meula bisi nanyakeun melak teh pare naon mawa sarangeui mah kada contoh tah kitu sapocong setengah gegeus pikeun ukuran pare anu ranggeuyan kira-kira ranggeuyanna bisa kakeupeul tah teh sapocong setengah gegeus sapocong aya saeunan mah sarua jeung sapocong itu ieu cenah bili bade nyanak pare terus contoh sakarung mah alah nah loba-loba ting da keur contoh ieu saeunanna teh sapocong itu sagedeng sagegeus beungkeutan pare tah aya nu disebut salajer 4 sanga eta teh 20 gegeus tuh kade kudu arapa hitungan ieu ari 200 gegeus 2 madea 4 tanggungan 10 lajar 40 sanga disebutna sacaeng tuh sabawon 4 pocong ari pocong teh to ditalian ka luhur anu matak sok aya geuning pocong teh anu disarokeun jeung jurig padahal mah tina beungkeutan pare teh kok kitu ade ulah salah lamun satanggungan satanggung eta 50 gegeus aya di saundem ukuran beas ditakar ku batok setengah liter saundem teh jadi kalau setengah liter itu saundem urang ulah nyahongan 1 pon ulah kitu saundem ge aya samadea 10 gegeus 100 gegeus genep kati sakati kira-kira 817,5 gram ari sagantang 10 unem 5 kati 3.087,5 gram saleter desimeter kubik meureun aya samud kira-kira saleter leuwih saeutik eta samud